Di antara aranjeun kabeh jelema nu daek belajar Al-Qur'an, saenggeusna belajar daek ngawurukeunana. Wah, geus teu moal tanding. Belajar Quran haju bisa, haju ngawurukeun. Ai belajar mah belajar ngan teu bisa, ulah coba-coba. Cara ieu ieu. Nyana mah teu pati bisa tapi hayang magahan. Atuh pahili sod jeung sin pahili. Dal jeung dod pahili. Medak atuh nu ngondangna ge palingnya tatangga. Geh teu make berkat. Sebab sakitu ayana atuh. Nah iyalah urang di tempat Al-Qur'anul Karim. Allah ngajelaskeun, Masya Allah indah luar biasa. Innal ladzina yatlunal kitaba wa aqamus shalah. Al-ayah. Sanyanyana jelema anu maraca Al-Qur'an, belajar narapi makharijul hurufna ditambah ku variasi-variasi zainul Qur'an. Jang supaya betah maca Qur'an. Ku urang sorangan ai bagus makan betah. Suarana bagus, makharijna bagus, lagamna bagus. Atupan betah 2 jam 3 jam ge. Haju nu ngadengekeun ge betah cara budak leutik tadi tekan ngeunaheun. Coba MTQ-keun jeung ieu duaan. Nu ieu karak lahir maca Quran, nu ieu tereh balik ka ditu. Sok adukeun geura ge. Musabaqona duaan juara kadua. Nu mantak nu tadi mah bagus dididik belajar alifna ge lempeng. Mantak awewe mah resep mun alif lempeng. Lamun alif jadi waw, wah berat. Nah, jadi jelas kan alifna, ba'na dan selanjutna. Tuluy atuh divariasi make lagam-lagam. Kadangnya kan ngeunah. Coba ieu. Dengekeun coba ge. Dengekeun saayat. Asana lamun urang ngadekeun nyana saayat be. Nu tatadina urang lapar jadi seubeuh. Seubeuh ge seubeuh enek gitu maksudnya. Nah iyalah. Innal ladzina yatlunal kitaba. Sanyanyana jelema-jelema nu maraca Al-Qur'anul Karim. Bisa macana rapih diamalkeun. Bentuk pengamalanana wa aqamus shalah ngalaksanakeun salat. Boga hartanyana wa anfaqu mimma razaqnakum sirran wa alaniyah. Bebereanana luar biasa. Eueuh deui nu diharepkeun yarjuna tijaratan lan tabur. Sakadar hayang kauntungan anu eueuh rusakna. Ridho Allah, ganjaran Allah dibentukeun ku Gusti Allah sorga. Maca Qur'an teh yarjuna tijaratan lan tabur. Nah, ieu ku Gusti Allah bakal dibere liwafiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Bakal disampurnakeun ku Gusti Allah bentuk ganjaranana, ditambahan ku berbagai karunia-karunia, dibentukkeun sorga. Tukang maca Quran nu rapih maca Qur'anna, tur ngarti kana maknana, diamalkeun, dibentukkeun salat, puasa, zakat, haji dan lain sebagainya. Eueuh deui bakal kasampurnaan nu bakal dibikeun ku Gusti Allah iwal ti surga. Ya Allah, ieu kabeh ahli surga ieu. Ya ahli surga ieu. Kahayang mah. Ya surga ieu. Oh, atuh lamun lain urang resep kana maca Quran jang moal daek diuk di dieu. Moal daek diuk di dieu. Urang ku sebab resep ka Al-Qur'an daek. Ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ngeunaheun sejuk perasaan. Tuh. Nah iyalah Allah teh apan meureun ningali ka jelema-jelema nu sok maca Quran aju ngalaksanakeun dibere ku Gusti Allah kasampurnaan ganjaranana kajeun teuing aya dosaan dihampura ku Gusti Allah. Innahu ghafurun syakur. Gusti Allah mah maha hampura tur maha narima kana syukuran-syukuranan, membalas karena syukuran-syukuran, dibales ku sorga Allah Subhanahu wa ta'ala. Eta penting. Tak innal ladzina yatlunal kitab, sanyana jelema anu maraca Al-Qur'anul Karim. Nganu baca Al-Qur'an teh bentukna loba-loba, macem-macem. Nomor kahiji jelema mukmin. Wah, lamun jelema mukmin maca Quran. Masalul mukmin allazi yaqra'ul Qur'an masalul utrujah. Jelema mukmin anu sok maca Quran percis kos jeruk Garut. Masya Allah. Jeruk Garut mah kakarak dipecel ge kakarak dipecel seng seungit. Jeruk Garut. Wana kuari mah eueuh. Ngan tinggal ngaranna bae jeruk Garut beak ku Galunggung. Pindah kuari ke Palembang, pindah kuari ke Kalimantan. Jeruk Garutna bibit nama eta tapi bentuk non kitu ngaran hasilna lain deui. Jeruk Garut mah lamun aya nu gering dibawakeun jeruk Garut memeh ngadahar geus cager. Hebat mah jeruk Garut. Masya Allah, orang nu mawakeunna ka bogohna. Cager langsung. Bawakeun coba ku Haji Pendi tambah gering. Sanajan jeruk Garut. Nah, iya. Jadi masalul utrujah kumaha eta? Ya Allah, jeruk Garut mah rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun. Angina ambeuna seungit, rasana ge amis, iyalah jeruk Garut. Jelema mukmin anu sok maca Quran kaambeuna seungit, ieu nu kadari anu sok maca Quran seungit. Coba ieu nu telok maca Quran buka kelekna. Geus pamajikanna ge embung hangrueun. Tilok maca Quran kos kitu urang lamun boga pamajikan anu sering maca Quran teu kudu make nu sok disemprot naon? Baygon. Iya ta. Ya Allah, nyahona nyana mah ka Baygon doang. Hampura urang dieu. Teu nyahoan bangsa hespre-hespre bangsa parfum teu nyahoan, nyahona Baygon. Mantak ka dieu ge ka dieu make Baygon sret-sret. Urang boga pamajikan tukang maca Quran, Masya Allah, seungit. Boga salaki bisa maca Quran, seungit. Rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun. Ambeuna seungit. Terutama ambe maknawi. Kiai Badussalam henteu kasep. Henteu kasep tapi barang maca Quran ngasepan. Ngasepan keur ieu mah teu kasep jak kula ge nyaho ke pemudana. Ya biasa bae. Nah, Haji Pendi keur ieu kasep. Kasep keur ieu mah kos Darmendra. Tapi kuari barang tilok baca Quran atuh sarua jeung nu solear. Tilok baca Quran. Masya Allah, tuh kan beda tuh baca Quran. Rihuha thayyibun wa ta'muha thayyibun. Ngan maca Quran teh ya, maca Quran beda jeung khutbah. Quran, Quran aya lagamna, di antarana naon lagam Quran ngaji. Terus, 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 ih pinter oge budak keur kasurupan. Kasurupan kajer gua kage. Teu asli teu. Aslina mah teu bisa teu nyahoeun. Nah, ieu kan aya lagam-lagam urang ngeunaheun deuk make naon lagam hek. Mangga bae. Nah, ai khutbah mah khutbah kula sok dilagamkeun. Khutbah mah kan mituturan. Kula sok sering nikahkeun ka Serang loba kori kan, Pandeglang, Banten. Eta biasa maca khutbah ge make lagam. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Gara-gara dilagamkeun atuh cak bapana stop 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 can boga wudu kula. Tah ulah ka komat ulah. Salah. Biasa bae khutbah mah khutbah kajunting ahli qiraat ulah dikorikeun. Khutbah tuh ngaranna ge coba urang maca khutbah Jumat. Alhamdulillahilladzi jalla wa ala. Boh. Acak mustamil. Irfa, irfa. Ahmaduhu li jami'il ayati wal ala. Thayyib. Lain ngadengekeun khutbah tungtung nama. Ulah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Al-mu'min alladzi yaqra'ul Qur'an matsalul utrujah. Mukmin nu sok maca Quran percis kos buah jeruk seungit ambeuna ngeunah di daharna amis. Sok gerage urang belajar Al-Qur'an mimiti leutik keneh abeh lisanna babari dirobahna dibebenerna ai geus aki-aki kieu mapan hese. Kula sok ngadengekeun babacaan nyana aing dorakan teu juga ieu aing teh. Lamun nyana maca Quran kadang-kadang bebelaga peureum gitu hees. Kadang-kadang mah dicocokan ieu ge. Aing doraka juga ngadengekeun kos kieu mah ieu. Ya teu karasa asa bener bae. Asa bener bae. Lam yalid wa lam yulad lain kan. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Ih baca Quran kumaha jadi kos kieu. Da dibenerkeun ku kula ngaji ulah sok kitu. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Balik aja Bang Haji. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Panjang amat somadna. Nah, ieu teu meunang. Nah, geus kolot kieu mah hese kajeun bawaeun paeh meureun teh mah nya. Ya Allah ya Rabbi. Nah iyalah innal ladzina yatlunal kitaba, Masya Allah, jelema anu mukmin maca Quran liwaffiyahum ujurahum, disampurnakeun ganjaranana, dibere pangampura bentukna sorga. Sok geura ge komo urang di bulan Ramadan geus ulah naon nu dibaca Quran. Sabaraha cenah kiai sapoena ulah loba-loba 6.660 ayat. Sampai sapenting teh ulah loba-loba. Waduh cenah kiai atuh mah nya saquran. Ah lamun embung sapoe sapenting tamat Qur'anna geus bae atuh sajuz. Jadi berarti sapoe sajuz geus 30 poe saku Quran. Sanggup ngaji? Awas ya teu purut. Cenah teu kuat kiai kula mah lamun sapoe sajuz mah. Kuatna? Kuatna ngan sakadar sapoe salembar. Jadi lamun sapoe salembar insyaallah lah meureun aya sataun mah tamat. Tuh masalah guys. Teu kuat cenah salembar ge. Kuatna saayat tuh masalah. Saayat guys. Tanggal 1 Ramadan baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alif lam mim sadaqallah. Guys. Isuk isuk tanggal 2 a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sadaqallah. Oh masalah. Oh masalah ini sapoe saayat insyaallah 60 tahun karak tamat. Jadi ter isukan paeh tamat. Anu penting baca cek Kangjeng Nabi ulah datang ka dikosongkeun. Sapoe-sapoe ngabaca Al-Qur'anul Karim macana jam sabaraha ki ana al-lail wa atrafan nahar. Eta teh bahasa kinayah hartina sapoe sapeuting ulah dikosongkeun ana al-lail komo ti peuting. Nah ieu mah atuh geus bariasa urang mamaca Quran supaya leuwih mantep, supaya leuwih kageuing. Eueuh hiji waliullah anu tara maca Quran balai. Ngan nya mah teu kayahoan maca Quranna. Sok loba nu memperhatikeun ka Haji Pendi ge Haji Pendi siraha maca Quran henteu nya mah teu kayahoan. Tilok tilok kayahoan, nu jelas teu maca. Teu kanyahoan. Urang lamun memperhatikeun Habib Lutfi iraha maca Quran. Unggal poe nyana dakwah, unggal poe nyana ketetamuan, unggal poe nyana oh berpikir negara, berpikir kumaha ieu umat, berpikir kumaha ieu ulama, berpikir kumaha ieu pondok pesantren. Encan pernah bae urang ka Pekalongan nyana keur maca Quran, encan pernah di mobil sugan maca Quran, encan pernah nyana ka Cilongok sugan ngaderes Quran, encan pernah teu maca Quran nyana mah. Zahirna horenganan nyana mata sapoe sapeuting teh tamat. Kumaha macana? Atuh wallahu alam tanyakeun ka nyana ka ditu. Atawa ka ieu tanyakeun, Mang Haji. Kumaha macana sih Mang Haji tilok kadeuleu. Tilok kadeuleu maca Quran kumaha macana tanyakeun ka nyana. Paling ngejek nyana atuh aing maca di mana? Gus Dur. Gus Dur teh hafizul Quran ti umur 15 tahun. Mantak dosen-dosen di Mesir karageteun ketika Gus Dur jarang masuk kuliah, begitu asup dites, sageuh dites dibulak-balik ayat ieu surat naon, kemudian sapotong ayat lanjutkeun langsung ku Gus Dur, terus dibulak dibalik, beres kabeh selesai pertanyaan anak ditanya ku Gus Dur dosenna, dibalikeun teu bisa, udah saya yang jadi dosen, situ yang jadi murid saya. Gus Dur tah. Masya Allah. Tapi orang apa pernah nilai coba ke Ciganjur pernah baca Quran atau henteu? Pernah di jalan atau henteu atuh geus bae. Nya mah bari kieu istilah kukumaha geus baca Quran di jero hate. Ya Allah. Aya waliullah, waliullah. Baheula teh di Baghdad teu kaciri maca Quran. Tapi moal aya hiji wali kajian buku bage tilok baca Quran, moal aya lain wali tilok baca Quran mah. Mah nya wali main domino. Domino naon? Domino naon? Ya Allah nyahoan gaple cak cenah. Berarti ya budak bandar meureun nya. Tah. Waliullah teh kan kadang-kadang hukumanana berbeda lantarannya nama geus lain make fikih. Make hakikat geus teu kahartieun mun nyebut Allah beda jeung urang, ngahukuman kadang berbeda. Ulah segede wali nu baheula segede Gus Dur ge kamari dipermasalahkeun. Kuari ge hampir-hampir Habib Lutfi loba hal-hal anu aneh. Kamari kabari peuting pisan kula balik ti mana? Balik ti Kresek ditungguan ku Habib ti Kudus. Sugan kula Habib biasa teh Masya Allah horeng Habib anu hese kapanggih. Mamangna Habib Ja'far. Jana mah hese anak dage mun hayang manggihan nyana hese. Hese lain lalagaan. Nyana nungguan ti jam 10 kula balik datang ka ditu jam 12 lewat. Kula balik ti dia jam 12 datang ka ditu berarti jam 1:30. Nyana nungguan ti jam 10 tapi teu ngomong naon teu ngomong naon. Nungguan be. Nah, ngobrol. Begitu ngobrol Masya Allah lap-lapan ieu. Kadang-kadang kos nyambung, kadang-kadang tegas apal kula ieu mamangna Habib Ja'far pan Habib Ja'far hese diajak ngobrol. Ieu ge sarua, akhir peuting teh sampai jam 3 ngobrol jeung manehanana. Nah eta teh ahli Al-Qur'anul Karim. Teu eureun-eureun maca Quran jeung maca sholawat. Tapi teu kanyahoan tilok kieu maca Qur'anna sebab geus aya di hate. Geus we maca tah mantak ke Quran teh ya. Kuari simpen di jero hate. Abeh urang kadeuleuna mah urang teh kieu nyante horenganan keur ngahayal. Iraha nyandung ya. Insyaallah. Ieu maksudna geus kolot ge hayang nyandung mah tolol. Geus kudu rumasa sih geus kolot kos kitu mah. Boro-boro norma nu di imahna ge geus nyahoeun. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, aya waliullah dianggap sasar. Sanggeus dianggap sasar, laporkeun ke pemerintah ke negara. Tewak, sanggeus tewak di sidang. Ternyata keputusan hakim ieu kudu dibunuh, eksekusi. Permasalahanana beda akidahna, disebut akidah wahdatul wujud cara urang mah di dieu Sunan Kalijaga kan kudu dibunuh lantaran ngaku bahwa dirina Allah. Eta kan geus di luar lantaran perasaanana alam eueuh. Urang lamun maca Quran bae terus bolak-balik bolak-balik bolak ge perasaan beda. Sok geura. Sanajan urang nu teu ngarti maknana. Sok ge seringan maca Quran. Di isuk datang ka zohor, di zohor datang ka asar, Quran bae. Ulah aya obral-obrolna naon, saminggu bae bakal beda. Bakal beda. Di Cilogo kaya santri kula maca Quran bae kuali stres. Moal nyetreskeun Al-Qur'an mah sebab wahyu. Zikir moal nyetreskeun, nu nyetreskeun teh maqasidna. Muatan-muatanana Quran mah moal wahyu Allah dijamin. Sebab Al-Qur'an mah zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Zalikal kitab. Oh, cek ahli bilagah mah lam nagali ta'zim. Tuh, Quran lain kitu. Ya, Quran lain kitu ngamanana. Quran anu agung kabina-bina. Wah, bahasa Cisoka kabina-bina mah. Quran anu agung luhung ulah make tuh Quran jauh. Ya Quran lain sanajan isim isyarah tapi eta mah lamna li ta'zim. Quran wahyu Allah anu maha agung. Zalikal kitab la raiba fi. Keagunganana bakal nimbulkeun moal aya kamangmangan ku agungna moal aya kamangmangan la raiba fi. Kul sabab sakitu ieu intina Quran hudal lil muttaqin. Atuh moal nyetreskeun, atuh moal ngedankeun, moal ngajununkeun sebab hudal lil muttaqin. Malah nu tadina kurang cekas jadi cekas, malah nu tadina kurang lempeng jadi lempeng, tadina hideung jadi cekas. Al-Qur'an hudal lil muttaqin. Wah, anu tadina teh iman jadi iman, tadina musyrik jadi iman mukmin, nu tadina munafik jadi henteu. Atuh komo urang mah nu geus mukmin, tambahan ku maca Quran, terus bolak-balik bolak-balik. Engke ge lain deui, cahayaan beungeutna. Beda kadeul lamun jelema nu sok maca Quran, neuleuh ka dieu tuh kieu cahayaan. Sanajan carang maca Quran. Tapi cahayaan coba neuleuh ka dia. Asana rumek. Poek. Aya maca kulhu aing ngariung. Teu ngariung teh nya mah. Nah, ieu lah Al-Qur'anul Karim. Wali kilo kayawan maca Quran. Haji Pendi ge sok ka kula kiai sih cenah ira maca Quran deuk naon mikiran aing atuh sia. Mikiran awak sia goblok. Deuk mikiran awak aing. Kudu diperhatikeun kiai tilok baca Quran atuh riweuh-riweuh teuing. Atuh aing tilok deuk gosok atuh kumaha aing bae. Kunaon diomong-omong atuh. Ih, belon tuh budak. Nah, iya wali sidang, segera sidang eksekusi, bunuh. Begeus sabaraha wali nu dibunuh. Lain saeutik di urang. Syekh Siti Jenar dibunuh. Pencit. Nah, wali geus dirante dibawa ke tempat eksekusi. Dek ditaekeun ka luhur ngan lempang, diiring. Nyana maca Quran we. Dibaca kunya. Pas maca Quran di qalbul Quran Yasin. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Eta ayat bisa kepek bisa pakai pelet eta ayat. 40. 40 balik baca. Innama amruhu 40 balik Yasin. 40 balik lain paling mama. Sasurat Yasin. Ieu cai tah, caina nu putih nu asli. Mun aya cai hujan nu langsung nyokot urang jukut anu dua bae tah. Naon karah? Daunna teundeun ka dinya set. Hadiahkeun ila ruhi sarwiti. Baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Terus baca 40 balik. Engke geus meunang 37 bakal muter tah si jukutna. Nah, geus muter teruskeun datang ke 40. Mah geus. Siramkeun ka arah Imah Sarwiti. Rat belah mana hi Sarwiti imahna? Bismillahirrahmanirrahim. Sat siramkeun. Peutingnya jam 2 ngaranjak. Oh, Pendi. Ya Allah. Ieu ka mustajaban Yasin lain lalagaan. Masya Allah. Ngan hadiahna moal dibikeun. Atuh sia melet ngalulu. Moal kaburu ngaji. Mah moal dibikeun teh rahasia. Kecuali mere sapi dua. Nah ieu wali pas baca eta innama amruhu idza arada syai'an terus dibaca. Dibere ilham ku Gusti Allah. Set. Dina ilhamna dihareup bakal aya fakir miskin. Sok maneh siapkeun bere. Akhirna manehanana ngarenjag ilham ti Allah. Begitu terus bener di juru teh aya seorang fakir. Keur kieu bae menta deui ka nyana. Mama mencek urang mah coba abdi pasihan ieu. Sedengkeun kan endek dieksekusi mah teu mawana naon. Mohon nyana ka hakim, Pak Hakim atau ka Algojo. Hampura kula siap dek dieksekusi, dek dibunuh. Lamun memang ieu kepastian Allah nyanggakeun sadaya-daya. Ngan kula endek hayang kapanggih jeung keluarga, maksudna endek menta roti atawa korma atawa naon bae atawa duit dek dibelikeun dek dibikeun tah ka fakir miskin. Diperbolehkeun akhirna meuli nyana roti sapotong meulina ge. Lantaran sarua kiaina ge walina fakir. Nu sapotong dibikeun tah ka fakir. Dibikeun nyana ngadoa Masya Allah, mudah-mudahan guru kula disalamatkeun ku Gusti Allah kulantaran kula asa bunga dibere roti poe ieu ku mama. Masya Allah nikmat jasa. Lain masalah rotina tapi kebanggaanana. Lain masalah seubeuh jeung teu seubeuhna, tapi ieu dijadikeun jimat. Sebab naon? Sebab ieu timbul ti leungeun anu zikir ka Allah, timbul ti leungeun anu osok maca Quran ka Gusti Allah. Lain nu dideuleu rotina tapi leungeun nu antel kana rotina. Masya Allah, leungeun nu sok baca Quran mah teu meunang sambarangan di sasalaman. Teu meunang asa sasalaman ka awewe ngajerit. Teu kuateun. Coba ge mangaji lamun sasalaman jeung awe ngajerit. Kunaon sasanggaleun. Atuh lain deui. Leungeun urang lamun lamun naon kitu nginum dicekel ieu ku ahli zikir, ku ahli Al-Qur'an atuh beda. Cai cai nu mantak baheula mah lamun aya Habib ka imah almarhum Abah beres dahar kan kokobok kuku gedbekan apa? Inum, inum, kula masuk daek, lak nginum. Cai kobokan, Masya Allah bray. Lain nu dideuleu Habibna, tapi dideuleu babacaan zikirna jeung Al-Qur'an. Sok dahar, haju kokobok haji pedi, bikeun ka dieu. Hayu, ujianana nu tadina cekas jadi aduh, dedeleuan jadi kos kieu ye. Ulah sambarangan. Ahli Al-Qur'an lain deui. Masya Allah. Nah, iroti dibikeun jadi kebanggaan ngadoa. Hakim kan kaget hakim. Sanggeusna kaget apa laksanakeun ieu eksekusi ditanya heula kan masyarakat. Mun cek ngebahasa urang mah wahai dulur-dulur kabehan, ieu kira-kira kiai ieu jadikeun apa ulah si ieu dibunuh. Nu tadina serempak waktu keur di sidang bunuh sebab akidahna teu akur jeung urang. Bunuh serempak kabeh. Tapi ketika manehanana geus mere roti ke seorang fakir, fakir ngadoa ka Gusti Allah dengan perasaan kebanggaan anu tadi. Jelema na eta-eta kene begitu ditanya ku hakim, kumaha ieu kira-kira bunuh atau ulah? Ulah. Al-Qur'an. Lain sambarangan. Matak di dinanya ge innal ladzina yatlunal kitab wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnakum. Nyana bisa nganapakahkeun. Oh, mere segede roti nu bade mah pohara. Ieu mah sapotong roti bae bisa nyalametkeun. Nyalametkeun. Masya Allah. Nah, ieu lain masalah rotina. Tetapi ieu hikmah Al-Qur'anul Karim. Nah, loba jelema anu gering ditiup doang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim. Foh, inum kan? Cagur. Aya jelema nyeri huntu, bikeun mere ka naon ka Haji Pendi. Bismillahirrahmanirrahim. Foh, inumkeun. Nu tadina hiji nyeri huntu 5. Atuh teh baca Quran. Ulah sambarangan tua tiup. Tah ieu Al-Qur'anul Karim, wahyu Allah. Zikir ka Allah, tasbih ka Allah, napas nageh bakal kaambeun seungit ku malaikat. Jelema nu sok maca Quran, malaikat seungit. Jelema nu sok zikir, kaambe seungit. Coba aja pendek. Kunaon cek malaikat hiji, hangru. Tilok maca Quran mah lain deui. Tah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah hikmah Al-Qur'anul Karim. Mantak cek tadi, masalul mu'min allazi yaqra'ul Qur'an masalul utrujah. Seungit. Geus tiupan ge seungit, kolbu ge seungit. Seungit maknawi. Oh, kaambeuna ku batur lain deui, karasana ge lain deui. Sebab di kolbuna aya Al-Qur'anul Karim. Masya Allah Karim. Nah iyalah Al-Qur'an. Lamun jelema mukmin tilok baca Quran, masalul mukmin allazi la yaqra'ul Quran masalut tamrah la rihalaha wa ta'muha hulun. Jelema mukmin anu tara maca Quran percis kos buah korma. Kumaha korma? Ambean ku urang moal aya nu seungit korma mah. Moal aya nu seungit korma mah, tapi lamun didahar tetep amis. Nah, lamun aya mukmin jarang maca Quran. Komo tilok, ieu mah jarang mah jarang. Nah, ieu engke bakalna eueuh ambean jelema teh. teu kabeja teu kacarita. Tapi kelantaran aya imanan keneh tetep bae nyana bisa ngamalkeun kana Al-Qur'anul Karim sanajan tara maca. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Didik anak urang supaya bisaeun maca Al-Qur'anul Karim. Saenggeusna dididik baca lain sekedar maca, kena hafal tafsir-tafsirna. Sebab kuari bae di Indonesia ya kuari di samping aya tafsir-tafsir Wahabi anu geus disalametkeun ku negara, kuari aya tafsir Syiah. Ribuan Al-Qur'an nu geus dicitak anu di jerona anti sahabat khusus ka Sayyidina Ali wungkul. Ilah hati-hati para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Baca Al-Qur'an ulah eureun-eureun atawa atawa ulah dikosongkeun sapoe mah baca ta Al-Qur'an. Sapoe mah baca sanajan saayat. Sanajan saya ta salat, terutama ta salat abah mah almarhum. Ulah datang ka tara dibaca ta salat mah samakro. Samakro sakumaha ngaji? Jangan tuh samakro. Sakumaha? Sasurah. Wah, ieu nu nyanding geus eueuh ye. Nu nyanding geus eueuh. Tadi mah aya keneh kuari geus eueuh. Lah kitulah saina, kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maca Quran anu hebat mah sebenarnya mah lain nu gancang, tapi nu tartil warattilil Qur'ana tartila. Tartil teh tajwidul huruf, ngarapihan huruf jeung ngabaguskeun wukuf di mana waqaf waqafna munu normal diatur mubtada kudu jeung khobarna, fi'il kudu jeung fa'ilna, syarat kudu jeung jawabna, teu meunang papisah. Eta lamun nu normal napas-napasna, lamun teu normal engke diatur. Tah pengaturan-pengaturan kos kitu kan moal bisa lamun teu diajikeun heula. Ajikeun anak supaya bisa maca Al-Qur'anul Karim, kebelah dieuna bisa ngahatikeun Quran, terus bisa ngamalkeun Al-Qur'an. Jelema mukmin anu sok baraca Quran ngalaksanakeun salat. Wah, ieu kan ngarealisasikeun Al-Qur'an. Lamun urang nyaritakeun tentang para wali Allah, para solihin, aya nu saquran dibaca, aya anu ngan sakadar nu dipake kacinta hungkul kumana, aya nu saayat bae, ngan saayat bae. Nah, ieu ngalaksanakeun salat. Urang lamun nyaritakeun Abu Dzar Al-Ghifari emang kumaha gitu. Setelah datang ke Kangjeng Rasul, nyuhunkeun ka Kangjeng Rasul, Tuhan Rasul, abdi mah hayang dibere resep kana salat, kok ieu salat teu resep bae. Dina ngalaksanakeun salat teh Masya Allah berat perasaan. Sedangkan anu berat ngalaksanakeun salat mah eta adalah sifatan munafik. Mukmin mah giat kana salat lamun urang kusala. Jadi lamun urang teh naon kitu ngaranna geyebet kana salat eta sifatan jelema munafik. Menta ka Kangjeng Rasul, Tuhan Rasul abdi mah nyuhunkeun supaya dibere resep ieu kana salat jeung giat kana salat. Coba ku Kangjeng Rasul dicekel tarangna di jampean. Dadana dicekel jampean ku Kangjeng. Tes. Balik Abu Dzar Al-Ghifari balik ka imah, sanggeusna balik salat dibere ngeunah jasa nikmat salat. Kanikmatan salatna aya seorang sahabat nyaba namu ka Abu Dzar Al-Ghifari, sanggeusna nyaba kabeneran cak pamajikanna tuh di musala atuh datang kan ka musala. Ba'da Isya datang ka musala. Abu Dzar ke salat. Allahu Akbar. Ditungguan ku nyana. Eta salat teu eureun-eureun jeung teu salam-salam. Teu eureun-eureun jeung teu salam-salam. Pan biasa mah 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ini mah henteu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Terus waladdallin selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil sampai ka sayaqulu karak sujud ruku. Subhana rabbiyal azim. Naik deui. Terus terus rakaat ka sayaqulu sufa. Nah, terus selesai datang ka kitu katilu katilu terus terus bae terus. Anu namu teh datang ke jam 2 kieu we isi iraha eureunna salat. Teu eureun-eureun terus bae salat. Masa nya mah geus heulai deui heulai deui. Heulai deui heulai deui. Imam Abu Dzar mah salat bae terus. Pas datang ke jam 4 kakara qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Karak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Guguran baca assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hei Abu Dzar. Ieu salat sabaraha rakaat? Wallahu a'lam. Engke heula ieu sabaraha rakaat? Wallahu a'lam cek lain. Pan salat mah beureun 2 rakaat salam 2 rakaat salam. Eta mah salat TK kos kitu. Salat TK teh cek Abu Dzar teh. Bahkan PAUD bisa ieu mah teh. Ieu mah kula mah geus teu make rakaat-rakaat deui ngan dibaca Al-Qur'an di jero salat. Rakaatna geus teu dihitung sabaraha rakaat. Ya Allah ya Rabbi. Kaget, kaget eta sahabat Abu Dzar kok ieu bisa kieu kumaha? Wallahu alam, anugerah ti Gusti Allah. Ieu berkat doa ti Kangjeng Nabi. Kula didoaan ieu ku Kangjeng, terus ieu didoaan ku Kangjeng. Akibat tina doa Kangjeng kuari resep jasa kana salat. Berarti kan boga guru, minta doa ka guru. Ieu mah ka guru lain nya mah pan datang ka kula. Waalaikumsalam. Enon haji dagang aduh. Insyaallah. Haji kumaha tuh maksudna dagang kira-kira pakong naon nu kaluarnya. Ya Allah, ieu budak aki-aki masih keneh ka pakong keneh bae. Apaleun nya mah tah? Pakong segala sanggeus pakong naon haji? Tuh, Pak. Lah ieu lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, batur mah Al-Qur'an teh dipake di jero salat. Sageus tak itu geus teu dihitung-hitung rakaatna ukur jeung diri urang. Geus datang ka mana urang? Urang salat maghrib teh istiqomah qul ya qul. Istiqomah lamun henteu eta gering. Qul ya jeung qul bae masyaallah karim. Deres kula jeung qul ge aya henteu pohoan mah. Pernah terjadi pan aya jelema dek berjamaah ka masjid imam eueuh. Imam ditungguan eueuh. Culak cileuk saha ieu sudah jadi kudu jadi imam. Ya otomatis nu aya ditewak Haji Pendi. Haji imam. Mun kula jadi imam tukang karung. Henteu ieu mah usah sambung bung bung. Henteu ieu mah haji haji haji. Kami ridho di imaman kumaha haji. Ye lu sejen bae sejen teh sejen bae. Batur mah kan kos kitu teh tawadu atuh emang ieu mah bodoh. Batur mah kan embung teh tawadu, ieu mah emang teu bisa. Ngan kulantaran didorong, lantaran make jas, woi atuh kos kori pan ini. Siap geus. Langsung jadi imam. Allahu akbar. Wih tegep Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Berapi biasa. Waladhdallin. Amin. Masyarakat kayak jija bagus sih Haji Pendi. Masya Allah karim. Pas baca surat dah poho. Bismillahirrahmanirrahim. Inna inna maksudnya kan cak makmum teh indek inna anzalna gitu kan, apa endek inna atoina, apa endek naon kan teu jaho. Mun kitu mah geus ayat bae karak di bejaan. Nya mah kan datang ka inna doang. Inna naon sih ye? Masya Allah hese kan neruskeunana kan geus 3 kali inna inna inna. Mun kanyahona inna anzalnahu di bejaan atau inna atoina poho bejaan. Nya mah kan inna doang, tapi aya eta nu bisa di tukang nebak. Dangsu bae. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya gara-gara poho. Caknya na tuh, emang sanu paeh caknya na. Wah, teu beres. Mantak ulah nu sok bodoki jadi imam teu beres. Ujung-ujungna kan jadi acak-acakan. Barang ada yang innalillahi nyileuk deui sanu paeh emang caknya. Pugus dia nu paeh. Ya Allah. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Wallahu a'lamu bimuradi engke urang tekan kiamat sanggeusna kiamat tiupan pertama Kangjeng malaikat Israfil alaihi salam niup jelema teh ka kaler ka kidul kawetan ka kolon lulumpatan anu keur nyusu anakna dibalangkeun budak leutik keneh kakarak leumpang ge geus huisan kobo aki-aki mah modar di dinya. Geus aki-aki mah teu kudu kiamat kuari ge titah leumpang dinu panas engke ge oleng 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 gejebur sorangan. Mantak lamun perangnya nama engke ku Amerika ge moal ditembak. Moal nya nama. Perang tutut hook senjata nembak nu kieu cek. Antepkeun. Lupat sia, lupat di kieu-kieu doang. Moal ditembakeun hook peluru aing ka sia. Budak beladik budak beladik goplak nu kan bener kan. Paeh sia nama. Aki-aki teu kudu di angsongan senjata aki-aki mah angsongan sieni urang Lampung. Ayo saya kena naik paeh di luhur beuteung. Nah ieu ke kiamat beres parae ganti bumi rata gunung Masya Allah. Mentah kurang lamun nyaritakeun ente nyangka gunung teh bakal na angger horenganan tamur mersahab gunung nu ku urang kaciri teger watarol jibala ente neuleuh gunung pajar ente mah gagah tegak luar biasa horenganan gunung teh lempang tamur mersahab percis okos mega bae lempang gunung ge engke balempang tiup ku malaikat Israfil ha lelempangan ka ka aju wataral jibala qamidah disangka gunung teh teger kuat horenganan tamur marosahab leeh eueuh nana gunung sakitu tegerna leeh ah komo si Juned aeh ajur ganti rata eueuh laut eueuh gunung kobe wah geus diterjemahkeun ku Raden Oma Irama kiamat eta terjadinya ada jadi presiden. Masya Allah gunung-gunung yang tinggi menjulang hari itu akan dimusnahkan. Wah pohara jasa Masya Allah. Lautan yang dalam sarua bae eta kos kitu jana beunang di Quran moal salah eta. Ya Allah ya Rabbi. Beres kabeh. Kuari hujan teng tiup roh ku malaikat Israfil. Saat merelentis kos toge cal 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 roh ararasuk ngeguruh jelema. Wuh nu tadina sepi eueuh sasaha. Wabeh poe kullu man 'alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal kullu man 'alayya fan. Wabeh aya di bumi langit rusak modar kabeh. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya Gusti Allah sorangan nangtangan Gusti Allah limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja pa ieu? Ai raja Mesir, raja Mekah, raja Yaman, raja Indonesia, hudang ngaku sia jadi raja. Hah? Teh hudang Jokowi hudang. Prabowo hudang, cak Prabowo hirup keneh mah can nyaho. Bawa jadi henteu, itu bae tuh geus. Coba Soekarno, udah, aya diudangkeun. Pak Harto, udah. Gus Dur, saya kan dilengserkan. Cak Gus Dur, ya saya emang gak ada tanggung jawab bukan dilengserkan. Kalau saya lanjut baru saya tanggung jawab. Untung saya dilengserkan. Ya udah, cek malaikat Israfil tenang, Dur. Masya Allah, tantangan limanil mulkul yaum. Geus beres kabeh harirup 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 giring ka mahsyar. Timbang amal. Timbanganana, timbanganana kos timbangan emas. Aya talancuhan, aya jaruman, aya cecepehan. Cecepeh nu sabelah langit jeung bumi mun dieusikeun ka dinya asup. Nu sabelah deui geus teu kabagian jadi we kadegeun asup. Ngan ku gede genene cecepeh. Ari nu deuk ditimbangna segede Juned. Leutik kan. Ku gede-gede amat deuk ningalikeun jeung nembongkeun kemahakuasaan jeung mahadahsyatan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wih, jelema digiring di berbagai negara kabeh ka mahsyar. Di mana letak mahsyar? Letak mahsyar teh Masjidil Aqsa. Berarti di itu boga sejarah dunia, boga sejarah di akhirat ge boga sejarah. Masya Allah karim. Iyalah, ye nu deuk dicaritakeun. Ngarangtung jelema kabeh. Malaikat Jibril cicing di tengah di hareup Kangjeng Nabi urang. Malaikat Jibril Mikail di belah katuhu. Jibril Mikail Israfil belah kenca. Kangjeng Nabi di hareup plek. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Falanas'alanna alladzina ursila ilaihim walanas'alannal mursalin. Cek Gusti Allah aing bakal nanya alladzina ursila ilaihim ka umat-umat anu diutus para rasul. Ndek ditanya teh an ijabatihim ar-rusula wa amalihim fima balaghahum, tentang ijabah ka para rasul jeung ngamalkeun naon nu disampaikeun ku para rasul ka maranehanana. Masya Allah. Di samping umat nu bakal ditanya wala nasalanal mursalin, yakin kaula nu agung bakal nanya deui ka para mursalin mursalin, utusan-utusan, ditanya anil iblagi tina nyampekeunana. Ya Allah ya Rabbi, wabeh ditanya. Bari pertanyaan teh sabenerna mau wala naqusana alaihim biilmin, yakin kaula bakal nyaritakeun ka umat, ka para rasul, kula bakal nyaritakeun biilmin dengan kanyaho, jelas nyaho, wa ma kunna ghaibin jeung kaula teu gaib. Oh, teu nyahona kabeh nyaho, ngan tetep ditanya bae. Pan jelema ditanya teh aya nu nanya teh nyaho, nu mantak nanya ge pan teu nyaho mang. Kaula ieu deuk ka Bandung hayu, ieu jalan deuk ka Bandung jalan mana? Bener-bener teu nyaho berarti. Kaula mudik, ieu milu mudik deuk ka Jawa Tengah, Pak, deuk ka Jogja, jalan ka mana? Lontaran loba jasa, ieu itu Jogja, itu Jogja. Ka belah dieu manggih deui Jogja kanan, belah ditu ke manggih deui Jogja kiri, bingung aing mah ieu. Jogja deui, Jogja deui. Belah ditu tok Jogja deui. Isi jalan nu mana? Deuk ka Surabaya ge teu nyaho nanya. Atawa nyana nanya, Pak, ieu teh kula teh dek dagang, ieu cara dagang teh kumaha, ieu modal da sakieu dek nu didagangkeunana ieu nyokot teh dieu supaya teh nyaho nanya berarti. Pak, kula teh hayang kawin, hayu, hayang dek nanya bae ieu mah kira-kira kumaha ieu kula lamun kawin. Atuh babari, modalna boga henteu. Ulah bakal hayang kawin sia teu boga modal mah. Nanya teh teu nyaho. Biasana nanya teu nyaho. Aya jelema nu nanya ngan aing mah sabenerna mah nyaho, ngan nanya sote aing mah ngetes bae sia teh nyaho tante. Padahal mah nyaho ieu, kos ka budak tanya, "Ceng, 2 jeung 2 sabaraha?" Geus nyaho nu nanya nama. Ngan ieu dites, 2 jeung 2. Cak bapak tolol sia. Kudu ngabalikeun deui ka aing. 2 jeung 2 sabaraha? Cak bapak, wah budak blon ieu budak. Mun cak bapak opat, kula opat, mun cak bapak lima, kula lima, kumaha cak bapak bae. Nyaho ieu. Nu nanya nama guru ka murid nyaho. Nu mantak nanya teh dites berarti. Nah, aya deui nanya teh ngajejeleh. Boga anak minta duit, dibere tah 1 juta. Lio, meunang saminggu minta deui, teh jang anu bere deui. Minta deui, dibere deui. Geus kalima kali ka dieu sia, ka dieu. Cicing sia di dinya dieu. Hai, aing geus sabaraha kali mere duit ka sia bego. Teu meunang ta anak, atuh hitung bae ku bapak. Ditikem sia ku bapak. Goblok. Atuh nyahoeun bapak ge geus mere duit sabaraha kali, ngah sudah dipake naon ta duit. Yuk sia di dinya. Pertama sia ku aing minta dibere. Kadua dibere, aju minta deui dibere. Tah aing neuk nanya ka sia geus sabaraha kali aing abah ieu mere duit ka sia. Teu meunang tuh hitung bah. Teu meunang. Jalain kos kitu teh mah. Maksudnya nyarekan. Aing lain sakali mere duit ka sia tapi ku sia teu digunakeun eta duit tuh tolol-tolol teh si otak pasang atuh. Menta deui si mah gawena menta malulu. Nyarekanan tah mah nanya tapi nyarekan. Go. Bari bah, ah ya mah boga duit, aju minta duit sabarit sia mentana. Mio sabarit tah mio. Oh sia heuh diberi mio tapi pake ku sia nya nu bener tah tah belikeun ku sia. Lamun kredit jeung cash lain deui bah hargana. Lamun kredit sabaraha? Barakara kredit? Ngomong sia lain seuri. Bahkan hese dek beli cash deh di akhir zaman mah kredit be model Yahudi teh geus kos karar itu bae. Ah, belikeun. Menang meureunanan setengah bulan bah. Ang melikeun motor di motor naon? Motor Mio anu itu ke mana? Aya mah aya bah. Ngan ieu kebutuhan aya deui bah. Bere deui. Ja aya ieu bapana ge. Duit mah eueuh bapana mah aya. Aya tah. Bere deui. Geus bere deui 3 kali. Je, budak motor kamarana nya dibeli cenah kebutuhan-kebutuhan. Barang ditanyakeun ternyata eueuh dijual. Oh. Adek. Abah sabaraha kali belikeun motor ka sia? Hah? Sabaraha kali? Padahal mah nanya nyaun jan umang meulikeun lagi abah. Pan make nanya deuk nyarekan. Nah, ieu ge sarua ye. Allah teh deuk nanya ka umat. Atuh teh kudu ditanya ku Gusti Allah ja Allah nyahoeun. Ja Allah mah pangeran. Urang turun ka alam dunia Allah nyahoeun, kuari hirup dihirupan ku Allah, Allah maha uninga. Kemudian urang kuari ayeuna dibaya pagawean dagang berpolitik atuh Allah mah maha uninga. Kapae-pae urang mah teu nyaho iraha bakal pae Allah bagus nyahoeun. Kok make ditanya tuh urang ku Gusti Allah, nanya da deuk nyarekan ka urang. Nah, ieu sia bakal ditanya ku Gusti Allah. Teu meunang kieu, ai sia ku aing pan dihirupan. Nah, ieu sia harita teh hirup. Kemudian pagawean sia waktu hirup naon bae cak Gusti padahal mah Allah nyaho. Cek urang teh atuh coba bae Gusti kanyahona tumpahkeun ka dieu. Wah, dikerekep sia ku Gusti Allah. Teu meunang kos kitu nyanggakeun sadaya-daya Gusti. Padahal Gusti Maha Uninga. Nah, ieu bakal ditanya urang. Kabeh ditanya. Urang sebagai makhluk ditanya, Kangjeng Nabi lagi ditanya sarua bae. Urang ditanya tentang naon? Tentang an ijabatihim ar-rusul wa amalihim fima balaghahum. Urang teh ngaijabah ka Kangjeng Nabi. Narima kana ka Kangjeng Nabi syariatna jeung ngamalkeun tang ka mana? Ditanya. Zaman Kangjeng, zaman sahabat, zaman tabiin, zaman para wali, kuari. Junaid maju. Angga. Zaman saha hirup? Beye. Aing mah lain nanya rajana lain. Kiai sia nu nyampaikan amanah para rasul, nu nyampaikan, nu tabligh, nyampaikan amanah rasul saha zaman sia? Abdi harita teh gitu mui abdi harita di kecamatan mah kitu Kiturmudi naiknya ke kabupaten, ju naik di nyana ke provinsi. Pernah nyampaikan? Ai dibayar nyampaikan. Ai henteu henteu. Mana? Mui na mana? Mui. Panggil Mui. Ih, kuari nyana ngeungeunahana. Mui nagara sia saha harita? Mui abdi aya orang Kronjo. Panggil. Panggil. Ieu nu formal-formal. Nu formil-formilna dipanggil. Ah, eta mah geus teu bareres tah mah, lantaran nya nama ngomong aya dibayar, teu ngomong teu dibayar, teu ngomong. Dibere naik ngomong boga jabatan, teu boga jabatan teu naik ngomong. Ieu mah anu berkeliaran bae sa. Nah aya. Aya digigir. Disebutan di Jakarta kiai anu kiai anu kiai anu di kampung kiai anu. Pernah nyampekeun? Pernah. Cara nyampekeun aku mah muludan. Bere duit. Eta lah lamun teu dibere duit ngaco. Ulah nu eta. Nu asli nu nyampekeun nu asli saha yo. Ayo geura dibejakeun diangsongkeun ka hareup deui kumaha. Coba eta urang lamun geus dikitukeun kumaha eta di hareupeun Gusti Allah. Ah, sia zaman ieu pernah nyampaikan nyana bahwa nabi akhir zaman Kangjeng Nabi Muhammad pernah. Kemudian naon nu disampai-sampaikeun ku manehanana rukun wudu, rukun salat dan lain syariat lah dain sebab. Bener? Bener. Coba tanya kiaina. Kiaina ditanya deh. Siapa pernah pernah nyampaikan? Bener. Nyampaikan lah iraha bae. Ai diondang muludan. Sok diberkatan. Aya. Mun teu diberkatan dibuledan moal kadinya deui. Wah, teu beres ya. Aduh, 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 Masya Allah. Lah, ieu bakal caritakeun lah secara global bae umat bakal ditanya tentang narima syariat ti Kangjeng Nabina nya atawa henteu, aya apa henteu. Ditanya, "Hei umat, pernah henteu Muhammad nyampaikan amanah ka anjeun, tabligh risalah?" Wah, jelema burr kabeh ngomong, aya nu pernah, aya nu henteu. Ai Islam kabeh nyaritakeun pernah, kafir mah henteu, kan bela dirinya. Cak Nasrani teu pernah, kami mah teu pernah sampai berita-berita kebenaran Muhammad, teu pernah sampai Muhammad nyaritakeun tentang syariat, teu pernah. Nasrani Yahudi kabeh, wah, bangsa encek-encek kabeh ngararomong engke mah. Kuari nyana baru teu beuteungna. Engke mah nyana di ditu pias. Teu pernah nyampaikan umat kaula teu iman ge ka Gusti, teu iman ge ka Muhammad. Oh, berita nyampaikan. Maka uranglah jadi saksi. Wah, pacencongan urang jeung urang. Tidinya lah al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Rame atuh pan. Wah, encek kampung Melayu ngomong. Hanya ah geus teu make hayah kampung Melayu mah. Cek RRC bener. Nu kampung Melayu mah geus pohon, bapak biasa encek lagi geus teu bisaeun. Eta mah nya encek nya susah, ya Allah, nya di neraka saneng-neng rugi na kabina-bina. Hehe, pohara jasa. Ari tatangga nama nu Islam sanajan nyana ka neraka pan bakal dikaluarkeun. Tatangga si encek. Milu nyana digawe jeung encek. Tapi kan nyana lantaran aya imanan tetep dikaluarkeun, untung kan. Nu ieu ieu, wala nas'alanna alladzina ursila ilaihim, ditanya umat tentang nerima atau henteuna ka para rasul. Jeung sanggeusna nerima ngamalkeunana. Macem-macem ke. Rame. Wala nas'alannal mursalin. Para rasul ge ditanya, Adam ditanya, Idris ditanya, Kangjeng Nabi Nuh ditanya, Kangjeng Nabi Sulaiman, Kangjeng Nabi Isa, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi urang ge ditanya, nyampekeun apa henteu? Masya Allah. Padahal mah Allah teh nyahun falanakussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Teu gaib nyaho, ngan deuk hayang nyaho coba datang ka mana bari deuk ditaubeh, di memeleh dijejeleh. Aya jelema anu abdi mah ieu hirup teh di zaman SBY, kiaina harita kiai pulan, abdi mah teu pernah ngadenge nyana nyampeikeun nyampeikeun, wah cok jelema teh falanakussanna alaihim bi'ilmin. Cak Gusti Allah nyaho aing ge. Sia teu ngaku datang tabligur risalah melalui kiai anu siana. Cak Gusti Allah nu teu ngajeding teu ngadenge. Pan aya muludan, pan aya rajaban, kiai ngabuka pangajian tong-tolongan ge datang ka songek. Siana nu teu daek, falanakussanna alaihim. Allah caritakeun ngeunaheun. Bagi kiai nu katitipan ilmu sampaikeun. Besi engke di akhirat ditanya, walanas'alannal mursalin, ditanya para mursalin, ditanya para wali, para kiai ketika urang dikahareupkeun. Kiai anu sia di zaman anu nyampekeun henteu? Henteu. Kunaon sia dititapan emang henteu nyampekeun? Oh, nu ngondang. Kunaon sia nu mata kayang diondang? Ieu. Cak ditangkal amun naon tah? Naon tah? Teu nyaho nya nambongan di ditu tah, ngadeukeutan tukang sate. Ieu tah. Tuh kan ditanya kabeh, umat ditanya, para rasul ditanya, Gusti Allah. Umat ditanya, para wali ditanya, umat ditanya, kiai ditanya kabeh, mana ting rame nah wa ma kunna ghaibin. Sabenerna mah atuh aing teh gaib. Eueuh teu kanyahoan teu nyaho an iblagir rusul wal umamil khaliyah bima fi ma'amilu. Nyaho tentang nyampekeun para rasul, nyaho pisan atuh uninga pisan. Jeung umat-umat anu sepi tidak pengamalan, nu ngamal jeung nu henteu nyaho Allah secara perinci juz'i satu persatu nyaho Gusti Allah. Si ieu ngadenge, si ieu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun, si ieu narima, si ieu ngamalkeun setengah, si ieu narima, si ieu ngamalkeun apa, si ieu narima, si ieu teu ngamalkeun. Nyaho Gusti Allah bakal dicaritakeun hiji-hiji. Fala naqussanna 'alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib teh Gusti Allah. Gusti Allah Maha uninga. Nu mantak urang kuari salat ti peuting teu kudu dikanyahokeun ku tatangga, cukup ku Gusti Allah. Engke bakal ditanya, ketika ditanya aya teh berita tabligur risalah aya melalui saha kiai anu sia ngamalkeun tante nyanggakeun sadaya-daya ke Gusti-Gusti Maha uninga abdi peuting-peuting ge hudang haju kieu haju hees deui. Eta anu ku aing geus ditolol-tolol ge sia. Goblok sia. Hudang mah hudang tapi ngan kiih doang. Tapi kan uninga Gusti Allah aing nyaho ka sia, sia sok ngaji. Leumpang ngaji na nyaho, aing ngadengekeun na nyaho, haju ngamalkeun na nyaho, peuting sia hudang haju tahajud. Aing mah keur nanya bae cek Gusti Allah sebagai pangeran. Ditanya ku aing hijau padahal mah aing geus nyaho fala naqussu alaihim fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Eueuh nu gaib jang aing mah. Aing nyaho ka sia, sia narima ti kiai anu, kemudian sia ngamalkeun. Geus ke belah dieu, belah dieu. Ya sia. Zaman sia. Abdi bareng jeung si itu hirupna. Pernah sia ngadenge urang ti kiai? Pernah. Ngamalkeun. Gusti Maha uninga teu kaburu Gusti. Naon bae kasibukan sia? Abdi di pabrik Gusti. Mana babaturan sia nu di pabrik? Aya tuh itu. Sia ke di pabrik? Sia eta neangan duit jang kitu napakah pamajikan jeung keluarga sia sempet salat? Salat abdi mah. Minggu ngaji lamun teu keur gawe. Emang aya nu minggu gawe? Aya. Abdi mah ieu teh ai naon kitu ngaranna kesempatan salat mah salat. Tah, bareng sapabrik sia. Pan sia mah salat sia henteu? Nyangakeun Gusti. Dek kuas. Wa ma kunna ghaibin, eueuh gaib. Nek ngomong naon sia, aya dalilna tah babaturan sia mah jadi pabrik ke sapabrik balajeng sia, malah sakontrakan sangarendeng, si ieu mah ja salat sia nu henteu. Nah, nu matak sapabrik aya bae tah nu dibere daek salat jang dalil engke di akhirat. Besi nyana ngomong bo Gusti bongan abdi mah dibere susah, haju di pabrik teu kaburu salat Gusti neangan duit bae. Babaturan sia datangkeun. Ja susah sarua, pas salat. Sia ka ditu atuh. Dek lumpat ka mana sia? Ayo sia. Wa ma kunna ghaibin. Waduh gaib jago sia mah dek nyarekan bae supaya kadenge ku ban sojen. Tinggal babaturan-babaturannya na waduh si itu dicarekan. Wah henteu aing dicarekan. Aduh, dek lumpat ka mana ieu aing? Dek lumpat ka mana? Nah, kabeh bakal ditanya. Fala naqussanna alaihim biilmin wa ma kunna ghaibin. Tanya hiji-hiji. Bari Allah nyaho. Oh, lu gaib ka Gusti Allah supaya jelas Allah teh pangeran dek ngajejeleh jelema ditanya ku Gusti Allah kunaon sia kunaon sia kunaon sia. Persiapkeun ti kuari jang engke ngajawab pertanyaan eta. Lain lalagaan ieu mah Al-Qur'anul Karim wal waznu yauma idzinil haqq. Ya Allah, timbangan lil amali dipasang aliso li sohaifiha atawa jang nimbang amal bimizanin lahu lisanun timbanganana aya jaruman wa kafatani aya dua cangkok dua mangkok dua cecepe kama warada fi hadis. Kanjeng Nabi geus ngajelaskeun ayat 3 hadis tu ngajelaskeun tentang sifatan mizan, tentang pertanyaan-pertanyaan jaga. Maksudnya naon? Timbanganana jelas, nu ditimbangna apa jelemana, apa amalna, apa bukuna. Eta lah Kanjeng Nabi nu ngajelaskeun. Aya nu jelas ngajelaskeun Kanjeng Nabi jelemana langsung diayakeun. Di hadis lain Kanjeng Nabi nyaritakeun jelemana mah tetep nangtung di itu, nu ditimbang adalah sohaib buku-bukuna. Cek sakaol mah lain buku-bukuna amal bae diwujudkeun ku Gusti Allah. Amal bagus herang, bagus caang, amal goreng poek joreng. Nu jelas mah deuk kumaha ge ima urangna wa ima bukuna wa ima amalna, pan nu jelas mah tetep bae ditimbang-timbang keneh. Ieu lah ayatna wal waznu yauma idzin al haq. Timbangan nyata, timbangan nu hak nu bener yauma idzin harita bakal dipasangkeun. Jangan sing hade faman saqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Saha jelema nu ditimbang berat amal hadena faulaika humul muflihun, bahagia. Wa man khaffat jelema anu hampang mawazinuhu kahadeanana berat ku kagorenganana faulaika alladzina khasiru anfusahum, jelema etalah anu ngarugikeun dirina waktu di dunia bongan teu daek beramal bitaswiriha ilan nar ku sebab dijonggokeun ka neraka bima kanu biayatina yazlimun ku sebab maranehanana ngazolimkeun teu percaya ka ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak urang mah alhamdulillahirabbil jauh masa urang ka Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh jeung Kangjeng Nabi tapi urang ngalaksanakeun syariatna. Dibabaca ku urang sifat wajib di Kangjeng Nabi di para rasul teh opat. Urang di antarana kabeleteran kuari. Tah di dieulah bakal ditambah ditimbang saurang-saurang malaikat Jibril di dieu, Mikail di dieu, Israfil di dieu, Kangjeng Nabi di dieu. Cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan hade nu gede jurusan sorga, timbangan nu goreng ieu neraka. Asal ditimbang let ka dieu ka kenca, belah dieu geus tinggal ngagejebur ka neraka. Asal ditimbang leketai ka belah dieu geus sorga, tinggal berangkat ka sorga bae. Ya Allah ya Rabbi. Kuari urang teh cek sakaol Kangjeng Nabi ngajelaskeun timbangan teh timbangan qada wal adli. Ieu timbangan teh timbangan papasten jeung keadilan. Nu mantak kuari urang timbang diri urang. Kuari kurang kudu timbang kajujuran jeung keadilan urang geus datang ka mana urang nuturkeun Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana ngalaksanakeun syariat Kangjeng Nabi ketika ditimbang kurang bera rasa. Aing lamun ditimbang berat mana ieu? Ti mata bae mata ieu lobaan dipake neuleuh Quran apa lobaan dipake neuleuh TV kurang bae timbang. Kuari ieu. Qada wal adli kuari cek Kangjeng Nabi timbang maneh merenung. Ceuli lobaan pake ngadengekeun musik apa lobaan pake ngadengekeun urayan-urayan. Hayo coba hayu. Apa lobaan ngadengekeun anu hasud ka urang, anu ngomongkeun ka urang, apa lobaan make ngadengekeun Al-Qur'an, hadis, kalam ulama. Timbang ku urang sorangan bari merenung kieu. Urang timbang ku sorangan bae hayu geura. Leungeun lobaan pake nyekelan naon ieu leungeun. Hayu sia leungeun, apa nu teas-teas apa nu hipu-hipu. Ah sia leungeun. Timbang ku sorangan urang komo nu geus kolot mah maningan ge bede mah melotot begahan kos kobo dewek ieu. Tinggal nyi hajina, "Hoi. Mana eta mata kosong amat?" Henteu kosong teu naon. Naon ngalang layung kitu. Henteu atuh dirinya bae heula. Eta melotot kitu. Keur ngarenung ngaji tadi cek kiai aing ieu geus asa di akhirat bae. Hembeuh. Ya haji teu percaya aing. Karak kuari bae. Kalau ngomong gitu atuh sia ini bener ku sia digitu-gitu. Dikenal tuh. Iya iya keur ngalamun aing di akhirat ye cek kiai ge timbang cenah amal. Hampura aing haji, dia tuh lagi hampura tah geus rada deres sakitu mah. Kula deui beureunna hampura sok nyerekan ka Pak Haji teh atuh hampura aing geus dihampura jasa. Mun aing kawin deui tah takarak dek bener ge. Tah urang ngarenung ieu aing lamun ditimbang kuari andai kata paeh aing ye ditimbang beratan ka mana. Mulai urang ngurucut cai mata. Gusti. Tibalik datang ka kuari Gusti Allah nyaritakeun kahirupan para rasul nyawa ditaruhkeun jang ka Allah. Terus di para sahabat nyawa ditaruhkeun abdi mah narohkeun harta ge ku pait-pait teh. Di zaman para wali songo eta teh perang nyawa taruhanan. Urang lamun zalah ka Kudus Masya Allah jana mapan balik teh dicacag. Nuku urang kuari di zarahan di Kudus Sunan saha ngaranna? Kudus. Tuh siapa jarah jarah bete nyaho ngaran. Ayo kiai na poho buku aing ge. Tuh. Eta pan nya nama perang Sunan Kudus mah perang balik teh pan dibawa teh tinggal nyawa balancak sakawal bapan potong ieu na ge. Nu kurang dizarahan eta saja di Kudus teh Kudus Masya Allah balik nyawa batur mah nyawa taruhana pake liilai kalimatillah renungkeun ku urang. Ai aing boro-boro nyawa duit ge ku pait-pait teuing ge aya masjid ge butuh ka keramik hook biasa. Geus sababaraha kali mah haji, jamang haji mah atuh jajan mah aya atuh ieu keramik ieu keramik. Nu sejen heula ke kurang karak aing. Kurang karak aing, hayu heula nu sejen. Heulanan besi teu kabagian beramal nu sejen eta ngomong hebat jasa pan. Ayo urang babarengan heulanan nu sejen bae geus beres gaji, ieu mah geus beres keramik. Alhamdulillah tuh. Biasa gaji neraka tah mah. Kuduna ge nu sugih mah lain kitu. Haji, ieu keramikna kumaha ieu? Saha anu geus siap keramik? Batalkeun. Batalkeun geus. Pak Haji, duit loba di bank anak geus di ngaranan. Ari Pak Haji na ai aing mah teu boga duit. Sial teh Ki Haji. Tolol, emang nu sugih mah kos kitu bloon. Batur bae dikesek-kesekeun. Tah, hayang urang mah hayang ngadenge tuh geus kitu. Mang anu sekian meter, mang anu sekian meter, mang anu sekian meter. Geus aya sabaraha eta? Aya 20-an mah. Bejakeun ka Mang anu lain teu butuh kitu nya. Dia mah ku Pak Haji bae kabeh. Sapira 500 meter. Lah, sabaraha kebon 500 meter. Geus tuh jual kebon tetangga habek beres. Oh bener lah Ki Haji. Dasar pelit-pelit bae. Tah ngeunaheun urang ngadengena. Bejakeun, geus. Dulu-dulu sadaya hampura ieu mah deuk ditarima tarima bae nu sameter 2 meter ngan ke dialihkeun ka nu sejen sebab ieu keramik ditangkes ku Pak Haji anu. Oh, maksudna abeh teu kesel deui cek jada teh ieu mah duitna aya naon teh geus alhamdulillah atuh. Nu kami mah geus kanaonkeun bae kan ngeunah. Ngeunaheun teh mun aya di lembur nu kos itu. Ieu mah henteu Pak. Ayo heula ke kurang aing. Kurangna sameter eta nu dimaksud ku aing. Aduh, ya udah. Sugih dur-dur pet nu kos kieu tah. Iyalah wal waznu yauma idzinil haqq faulaika faman saqulat mawazin. Kangjeng Nabi na di dieu. Maksudna naon eta Kangjeng Nabi di dinya cicing. Ya Allah ya Rabbi, Kangjeng Nabi lain samanea. Ketika ditimbang umat Kangjeng teh ti heula pan al awwalun al akhirun umat Kangjeng Nabi teh pang pandeurina diayakeunna pangheulana ditimbangna. Kangjeng Nabi di dinya sabelah Kangjeng Nabi cicing di cukang neraka jahanam. Masya Allah, lain lalagaan Kangjeng Nabi emang kumaha? Begitu ditimbang teh nu kadeuleu ku Kangjeng Nabi leket teh ka kenca Kangjeng Nabi nyekelan surat koh ngaranna tek gegera dikerjakeun tek. Naon cak Jibril ulah bomong. Berat pantat tadina ka ditu kok jadi ka ditu salam. Surat leutik mah eusina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eusina eta tah lah leutik jasa surat. Asal ketei ka ditu. Naon teh cak Jibril ulah lolong nu penting salamet bae. Sana senang jasa urang boga Kangjeng Nabi modal kitu senang. Mun aya presiden nu kos kitu mantap jasa tah. Ya Allah ya. Bahkan sinar sholawat maka deuleu. Begitu dek ditimbang, dek ditimbang. Tak, timbang. Leket teh ka dieu. Maneh kadeuleu ku kaula cek Kangjeng Nabi. Ai Tuhan saha ma ahsanaka wajhaka wa ma ahsanaka khalqaka. Saha ieu kasep amat jeung bager amat. Ana nabiyuka Muhammad. Oh, ku kaula kadeuleu maneh sok maca sholawat 11 ta salat. Saeutik jasa cek ya kaduhung aing 11 baheula isin ieu diomongkeun di hareupeun jelema. Cak batu deh 11 doang.